Naon amat ya. Tumben nih barudak kareueuh ieu kamarana buat. Capek amat ya rasana ya. Udah kamarana ya. Ka Jakarta, udah asup ka Jakarta mah. Kang ulin ka Jakarta wae. Poho ka lembur. Mana ke babaturan can daratang ya, biasa datang ayeuna. Tuh. Penting malam minggu di boga duit teu boga. Aduh, babaturan euweuh. Kabogoh komo teu boga, arek ngapal gesek, kudu-kudu pake duit meureun. Duh. Hayang ngopi gesek meureun. Duh. Maha ya budak ngadengin nama ayeuna ye balik budak, mudah-mudahan we balik. Tah asar si Diana geus heula ah gas asar si Diana balik resel di we mah. Ngadenge si Juham keur galau ya. Kumaha yo? Hah? Nyanyi. Oke. Nah, siap coba. Dalam benakku nama terkenal Eh, dari si aing keur nyanyi diganggu wae. Daek level sing dek betos di itu tuh di saung. Dek galau demi Allah. Pusing dek. Coba aing deuk coba maju. Aing deuk dek. Asih galau kunaon? Sia we masalah we waju budak ka Jakarta can baralik can datang-datang keneh wae. Heuh. Aja dek nungguan, aja dek balik deh weh. Ini yang ayo mana penting malam minggu deh. Cobalah nyanyikeun lagu naon we nu bisa ngabungahkeun hati urang. Ini kieu wae. Ini urang lain nama sare wae. Ah, Sugan-sugan ke malam Senin. Ah, sare mah percuma lah. Cobalah nyanyikan lagu anu bagus deh. Dek supaya Anu bagus we suarana. Eh, suara kaleng rombeng oge. Tuh, ini main lah, supaya ngeunah we, nyanyi sawe deh deket bisa nyanyi suarana. Yuk, yuk nyanyi ke yuk bisa tuh. Terserah teman bisa ngegalau. Andai ke deh. Andai ku tahu. Aing teu bisa jerit eta mah. Bisa. Atuh dari padi we tuh ge. Kamu padi aing apa, Ju? Nah, lek padi mah, naon lah padi mah penting mana bisa bahagia we. Coba, Ju. Tes, Ju. Dalam benakku Bagus. Coba emang eh. Bisa teu? Bisa teu? Dengan orang kieu wae, budak kade kak datang di Jakarta. Kan budak we lah. Ayo ke budak yang rawe. Bukan aya rokok-rokok kopi mah di ditu Ayo budak. perlu da rokok mah da ya sorangan meureun. Ayo, kan budak we. Ayo dah. Pur, ulin yuk. Eh, ulin ke sawah yuk. Ayo. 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 Karesel. daripada di imah. Ih, ayeuna malam minggu ya. Eh, ini malam minggu ya? Keluar moal? Kenyang ya. Moal kos sama ah. Kunaon? Si si Juhal. Gitu kaji yang gitu teangan. Ini siapa Tenang gitu. Ih, sakitu ganteng si Juham. Ganteng ti mana lo? Si Juham. Si eta nya hideung ya pura ka sawah. Ih, pura ka sawah ge kitu-kitu loba duitnya ho ih. Yeh, emang naon? Ganteng ya rembulan ge eleh ke si Juham mah. Naon? Rembulan ge eleh. Ya Allah, rembulan. Beget kos careuh kitu disebut rembulan. Astagfirullah ulah kitu, engke bogoh beneran maneh. Ya Allah, amit amit. Eh, haja kabogoh maneh saha enak? Ih, ka Kiki ge geus boga kabogoh. Si aya si Jaju, nyaho kan? Eh, si Jaju, si eta, jelema balagu kitu. Ih, Bager, karak ganteng gawe di deh. Kemhan geus balagu si eta mah. Geus sore deh. Iya, geus buritnya. Balik yuk. Balik ah, Bisi bisi diambek aman. kumaha yuk. Ayo. Amat nak. Ngopi hese, mun babaturan heula amat. Sep. Ah, nyelebet. Kebetulan dek demi Allah. Ah, ngopi tadi euy. Nanti pesen mah. Ngopi, Parah kopi masalah di Bangkok. Aduh. Masalah kieu rek nungguan. Nah, ini mah ulah sok. Ya wae ulah sok daek nganggur ulah pulangnya. Eh, Gawe Kan tadi dek nungguan kan atuh atuh dek kacida ini Geus dang, Can. Ah, Geus dang. atuh geus dar panah ngopi teh. Alhamdulillah tadi di jalan urang meuli ieu meuli. Meuli akan nuhun. Heeh. Heeh, jo. Geus atuh. Atuh dek lah masih udah nungguan teh tadi. Capek dah banget geus kusam kieu lah gitu. Dan nungguan cenah sajam deui, Coba sajam mah deui. kopi mah. Aduh, enak enak. Bah kopi mah cenah mah. Kopi teh kopi. Bisi ngamuk, bisi ngamuk. Allah. Bisi ngamuk, Pak, bisi ngamuk. Mantap. Dah, dah, rokok aya, rokok ya ieu. Lain di Jakarta kumaha eta? Alhamdulillah. Lain nama tuh ajak-ajak euy Jakarta mah meureunnan hebat nyeri hotel wae. Hotel wae. Hotel hebat. Karuhan meureun atuh aek arek naik tangga jalan mah tuh. Sigana. Lah, iya we meureunnan lah urang mah. Oh, urang geus lila. Lain deh, boga pagawean aing sian tukang ieu tatangkalan daek teu. Atuh daek. Ah, siap. Urang mah daek wae. Naon suratna ieu? Biasa surat lamaran biasa. Oh, lamaran. Oh, kitu nama atuh urang disiapkeun lamaran. Oh, namanya. Heeh. Sing getol tapi gawena ulah euy ulah ngalaman. Udah yang balik. Santap. Lain ngomong-ngomong ieu kopi euy. Kopi lah, kopi lah, kopi lah. Atuh hangat kieu mah tuh ngarasana. Can ngopi gitu tisuk. Can bet. Oh. Sama ari cek. Nungguan urang ieu. Heeh, aduh, hese nungguan lila kan. Karunya amatnya. Aduh, Heeh. amat urang-urang. Nungguan wae teh tadi urang udah pangsa sieun teu balik doang. Heuh, tadi ditu ge urang Urang di nungguan. Jakarta ge urang inget ente wae. Heeh. Mah bisa bunuh diri doang. Syukur aing kitu mah. Aing inget mah urang atoy Ayo ayo teling. Heeh. Euy. Atuh Bukan ripu urang ngaranna. Ngomong kieu. Naon? Lain dek ngomong ge aing ceren awewe dek. Heeh. Hebat atuh. Heeh, dek. Gawe boga inceran enggak atuh bunuh diri ngaranna. Euy. Oh, beneran dek. Bukan gitu lah kalau mah. Kumaha kumaha kumaha. Bener ya urang hampura ieu nya heuh. Da urang dapet di malam minggu heuh. Da malam minggu lah aing bisa janji kitu urang teh datang ka imahna ka we gitu. Awena duaan gitu. Wah. Heeh, ngan nu mana nama pancan puguh, yang penting nama urang minta modal we gitu heuh. Da anu balik di Jakarta mah lah gitu. Kumaha we carana? Balah tuh goceng. Atuh. Cukup ini goceng ge. Ah, goceng. Gorengan Atuh bakso doang be. Aduh. Ulah loba-loba. Ieu mah goceng ge cukup. Dikenal kita yuk. Cukup. Tah kieu dek dek buru-buru ayeuna. Perlu soalna kuring di magrib. Naon kitu? Ayeuna we lah perlu lah. Perlu naon? Barawe teh jeung nganjang urang teu boga duit soalna. Nganjang. Eh sia mah. Karak duit, bara duit. Atuh barawe tuh yang mapan nu dia tuh lebih bagus ya. Yo, pake duit aja geus sia ayeuna. Baik kita nama lah. Urang caket nya. Urang loba teuing. Beakeun we kitu. Mandi lah. Beakeun ya. Oh. Cukup dah kieu mah. Cukup. Dong ke urang. Bisi kurang ka di deui ya. Urang kitu we urang balik ke lah. Da urang mandi beres-beres soalna jauh. Siap. Oh, kitu we. Yuk. Kadenya. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam.